Budak kuning aja deh. Rasawan nih, menang bae mata deui nya hideung. Saan diri sih. Lulus lihat. Nah, di wah, sampai sampai bang apa? Kunaon? Ulah kunaon-kunaon, mana mau karena barang urang apa riak toyoy. Oh, dengan mamang iak. Dengan urang riak. Li li. Aduh li. Au au. Au. Cukul cukul. Yang dibotakan lu. Batur teh ya. Syukur lah syukur. Li li. Li. Oh, gurunya aman. Ah, mending itu sebelum. Karunya ulah gurunya. Batur. Karunya. Heeh. Li. Li. Aduh. Ini. Lah pakai ngotot pakai ngopret. Iya, eta nu kitu ngaranna urang nyengsol. Waduh, nyengsol ke mana? Aduh, itu mah ngaranna urang disalah. Eh, nu kitu mah ngaranna urang nyengsol. Nyengsol ke mana? Eh, geus disalah. Eh, urang kuntur nu kitu mah. Urang kuntur di jalanna. Di mana? Di dieu, tadi ngaranna urang buntu. Urang penyakit begitu mah. Cing lah bukan buntu hideung. Ih, kamu mah hideung habis jambu. Banget, beda oli urut ini. Oh, yang suri. Oh, siapa yang modal? Waduh, ngarokok sambil tumpang ceker. Kahinapeun urut bae. Kunaon? Di mana gitu tumpang kaki, ceker nang kotok itu. Lain tumpang kaki mah make sepatu anyar, sendal anyar tambah nyeker neng. Eh, mana ke sepatu? Eh, pakai sendal yang belok se istana aing. Waduh, sok presiden hirupna. Sok presiden. Mana istana, Cong? Tah. Ya, lamun bener-bener di istana tanyakan ke budak. Budak apa? Ayo tanyakan ke budak. Ya, ini mah panggungnya. Atuh. Emang enak ketipe. Esek ibu sapi dasar. Oh. Sabun ngetebok sih. Oh. Dasar banget belum sih. Ayo belum kasih coba. Ya, ini potong ngerem tanaon. Belut. Belut. Tipis. Coba. Aduh bu, bebek sangkenogan ya. Saumur umur siapa dengan suara belut? Ih, di dia ada berpengalaman ku kula. Man? Ih, kegiatan bere bangkong. Bangkong? Ya semua ada yang belut. Terus? Aja belut keluar buka. Oh, be. Aja? Aja di dunia ngomong aja. Kumaha? Minta kopi, minta kopi, kena gitu. Aja batur ada yang nyieun. Nongtot, terus tembakan, cek-ceknya, ranginang ayo. Lah aku belut pakai keranginang. Kita kayak menyebut minta kopi. Waduh, ngerokok. Tahu. Wah. Ai bisa undangan lu kalau orang ke budak kan? Ulah nunggu aku marah kau. Apa belum tahu sama aku? Waduh, ai kamu siapa emang? Kamu siapa? Kamu nanya. Emang kamu tanya-tanya. Iya. Belum tahu. Belum tahu. Tukang cilok ya. Tukang cilok banyak orang jago silat. Kumaha silatna? Ipin. Coba. Wah. Batur geus siut cemburu lah gitu. Aduh, ini kau jangan BS lah. Oh, gitu. Udah bikin kasep bae. Nah, kesabaran anak corona kamari 7 tahun. Ih, corona mah hebat lah mah. Oh, 3 tahun corona mamang pegawai naon. Di mana? Ih, urang mah alhamdulillah. Ya pemerintah ulah ke mana-mana bisa di imah bae. Oh, urang ge. Tanggung jawab pamajikan. Di mantap. Pamajikan belum tanggung jawab lu anak itu ya. Sering bantu. Sering bantu. Pokoknya maka cenah ulah ke mana-mana. Geus tanggung jawab kula nu jualan di imah. Oh, jualan. Jualan pamajikan kula mah. Berarti pamajikan pengertian eta. Iya. Salaki nganggur, pamajikan usaha lieu. Oh, bener. Jualan gado-gado. Ih, yang sabaraha gado-gado mau untungna leutik. Jualan embu embu bubur. Bubur teh gitu. Bubur. Oh. Bubur kejo hancur eta mah. Lainna bubur hancur mah. Oh, katoprak. Katoprak. Naon udah katoprak kejo dibungkusan. Tidak. Lain ketoprak. Jualan naon? Jualan TV, kulkas, lemari di imah. Pantesan eta mah lain jualan di jualan. Jualan sih masih ya bersih kabeh. Intinya sepuluh gitu. Lamun urang mah alhamdulillah. Oh, imane? Alhamdulillah urang. Oh, leutik bari belajar. Jualan. Lain? Naon? Gawe ngebon. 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 Wih, hebat masih kawawa keneh belajar. Kebon dangder. Oh, hese nyabutna. Oh, kacang, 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 kacang. Kacang nyongkelna hese. Pan eta mun kacang jeung dangder eta disebut dangder tinggal kacang pan. Ah, kacang mah hese. Ah, teh kacang. Jagung, jagung. Jagung mana jagaung. Lain apa buluan? Ngebon, ngebon naonnya? Oh, ngebon bonteng, bonteng, bonteng. Bonteng komo loba nu sainganna aing eleh. Anjing ngebon naon itu mama? Heuh, urang mah keur corona. Heeh. Ngebon rokok, ngebon beas, ngebon minyak, bon aing loba di warung. Ah, hutang eta mah ngaranna. Kita ku pamajikan. Ye, ngebon kumaha? Urang keur ngalamun we, ah, tuh beas beak, minyak beak, anggur ngebon ka warung aja. Kita ngebon. Hutang ngaranna, ngebon ka warung ge. Nah, ini cok. Ada kertas ya? Hah? Oh. Gelis, gelis. Nyaho ka duit, cok. Iya. Ah, iya. Aing mancing lele we tadi suka ngapun. Tak mancing oge lele. Pan lele mah hideung lun. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkah nengnya. Bisa, bisa. Si Neng. Hah? Nah. Saya coba ayo. Ayo. Nah, saya nah. Merah opak kok ulah. Nuhun gitu. Awas. Kami hidup jauh disedongi ke. Bapak. Bapak. Bapak naon? Bapak anak-anak naon? Aing awak gede ya. Oh. Aku bisa gede kos pagar kacamata. Alhamdulillah ya duit di rokok kan. Oh. Ayo sade sade sade. Aku aing mah hajat dibayarnya mau aku nu hajat. Nah, nu hajat. Nu hajat. Oh. Jadi bayar ku naon? Janji. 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 Oh. Ieu topeng ka batur mah 13 juta. Ka batur. Ka batur mah. Ayo, mana mah pimpinan. Pokoknya mah dibayar 15 juta. Iya. Heeh. Asal ngajual bitangan ya. Tapi emang dulu nya ulah mikiran bayaran. Moal mikiran bayaran dong. Hah? Moal mikiran bayaran. Moal mikiran bayaran. Moal. Oh, mikiran ampau, ampau. Moal mikiran ampau, moal mikiran bayaran. Oh, mikiran naon tuh? Aku aing mun mikiran bayaran aing rugi. Aya tenda aing nu mayar. Heeh. Kalau kok aing nu mayar rugi hayang-hayang teh. Dibayar henteu. Ini penting itu mau perhitungan. Lain atuh anu mikiran. Aing mikiran nyen nu hajat aing mikiran kieu. Puyang-puyang aing. Oh, benar. Berarti bebaskan sekali. Bebas. Eh, benar ya. Iya. Baik, si Anto mah teraikeun ampau nama. Teraikeun nya nama. Amun aya SMA nerima ampau teraikeun nama. Eh, kan tadi diberi ampau cokot kan. Ih, teraikeun diberi ampau mah. Sombongnya. Sombong si Anto. Daekeun naon? Duit. Oh, kenapa? Hah? Ampau naon? Heuh, mama mun hajat diberi ampau naik teu? Daek. Daek, udah, ayo duitan. Tuh, kamu duit nama? Heeh, iya. Eta itu apa editan. Oh gitu. Ini mah kan undangan maksa, iya undangan sih diminta. Maaf, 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 maaf. Mama geus undangan. Hah? Geus undangan can. Tahu urang? Oh. Urang mah undangan. Saha? Dunyana ka urang. Woi, kan nu hajat. Kan aing pangkolotan bener. Sanajan pangkolotan nya hajat. Atuh ocang mah konangan ka dulur. Lu di mana-mana ge takan paling heula nya nu hajat aing mah kudu dibere undangan. Ibu ya sok. Oh, gitu. Meureun. Jadi ulah undangan ka mamang we. Oh, kacau. Ih, nya can undangan ulah wae. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Ocong batur ge boga di dieu. Iya, sumbang. Ulah kos Aliando. Aduh banyak kue pancong dijieun kado tukang undang kos Aliando puguh beungeut sasakabung. Oh, leuwih mah kieu yang ngeunaheun mah. Kue pancong di luhur pare, si Ocong mah jorek. Kadang-kadang sama nungtung tukang gendang kutung. Siapa sih bisa teman? Naon? Apa? Masalah nembak. Kita urang nembak mah. Ulah lo tetemangan bismillah gimana ngabain ya? Eh, kami mah jero beuteung kene ge bisa nembak. Ya tuh pantas masih ada yang kecil gitu bae. Dengekeun. Dewewe. Ecet ecet toet toet. Julung-julung cumi-cumi. Mang Ocong mah recet bae dinu poek. Nyuruh nini nini. Nah, dapur. Ini baru pun kata gue labu. Gatot canyong, gatot canyong. Kita ngolotot laki monyong. Apa semut saha? Aing mah teu sih ye. Wong poyokan mah. Bedog kendor, bedog kendor. Kita beungat jedor-jedor. Turun masa susunan geus kalendor. Laku disodor-sodor. Eh, lu awewe tuh. Atuh badinya nyolain. Undang-undang teh aku lihat kakak sesuku lagi. Ahina aku. Jambu air di sisi pagar. Sabelah dihakan kalong. Susu air dipake angel. Sabelah model kakolong. Abon sama yang main permen kodok, kodok di pojok muat ka susu. Tadinya nyolain, bisa kewewe tadi nyala. Ulah ka susu. Nah tuh. Isin. Osin. Coba isin coba ibu-ibu. Oh. Ulah. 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 Coba yuk. Ka Karawang ka Ciamis turunan di mobil taneuh. Iya. Aya parawan dada geulis susuna ngambai ka taneuh. Nongkelong wewe batur. Nah, ulah ka susu. Lah mana ieu lah. Ya getek ke Batalian. Susu koplek ke Badakian. Leuwih parah. Lut, Nah. awe mah dakian. Zaman karyawan, Iya. Zaman biduan, zaman artis. Iya, artis. Isuk-isuk balan. Mandi. Ayu digosokan leh. Iya. Sawedan, Iya, sasipan, sasipan, salipan, salipan. Sampai minyak, minyak bensin. Ayu belum. Oh. Minyak seungit. Oh, terus. Yang perkabaturna. Maju. Kayak gitu. Kemana jaga peot? Samping rereng disampaian. Dan bubur dina batok. Nah, ocong mah goreng ge lumayan. Tukang nyium jubur kotok. Ayo, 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 ayo. Banyak kotok ditewak, tetap mesin satu bujuna. Wah, wah. Alah, alah, ngomong. Nah. Dicekek setan. Aku dulu perasaan orang ngalayang bukan lagi bing. Oh gitu. Asal leungeun mama ngalayang eta berarti maling kotok. Aduh kok iki naon aing bulan gitu. Tinggal Ngiping. Kumaha? Bak domblang, domblang, domblang biasa. Oh, anu kieu. Bak domblang, domblang, domblang. Oh, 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 tukang tinju ieu. Oh, wah, kudu diumumkeun ieu mah. Pengumuman, pengumuman dititipkan karena keramaian Bandung tuh pada malam ini diadakan pertandingan tinju antara siapa ya? Luar negeri ya. Kan luar negeri. Oh, benar siap. Oh, oh. Balik. Awas bu, garap di geran aja. Banyak sama sumbu dari kerana. Musuh tahu pada begitu. Bandung bang keliling pang timpak gitu. Oh iya. Hebat, hebat. Mana, mana, mana? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Aku, aku. Aisyah kunaon sih? Hebat. Kengker aja bapak itu lanjutkan, lanjutkan. Waduh direkam. Halo. Badon karena laki dah budak. Oh. Karena badon sembe. Terus ya. Terus kan. Terus terus. Aduh, anakku bisa jalan sendiri ya. Cek yang baru rucak gitu. Ning ada duta paling di sini mana? Macam-macam ruangan. Nggak gendang ayam dibilang tembangku. Macam-macam. Alah, ngibing tepuk tukang gendang dicerekanan lah. Nah, ini bilang tepuk paling ngomong cong, ulah ngibing, ayam sudah gendang. Itu dia cukup. Nggak gendang ayam, dibilang tembangku. Pokok bae. Baik, baik. Bapak itu nak balik lah. Iya, betul bawa kecapan kenang udah dikenang isi ke orang dia gitu baturnya. Ah, sudah saja lah. Apa pula kau? Lain kau kata aku sodomi kau. Nyatu, nyatu. Beak wadang lagi Allah. Ayo omong ah yang menang sorangan bae seseorang ka kasepeun tadi salana si pasang nang sing agenang manuk kitu siapa sing ngibing batu masalah seseorang juga ka sapeun seseorang ka patungnya. Paling sama sing ngibing sing agenang apa sih tadi sing barang manungtung orang dia ibarat macam si otok di baheula jalan berdiri sing ngibingnya bae batu ulah salalana seseorang. Barang apa kasep lapang sohor pang tiga pang pang bersuara ibarat ulah salalana pang tadi sing urang dia pang sing bicara. Tapi nanti saya mau pengen sumput aing Bapak Pelawi minta kopi. Bapak Pelawi minta kopi sekalian deh. Udah. Di Bapak Mama Taran. Kada tenang cakar. Sayang balare. Ngantuk. Cakar. Tidak teuing aing asa geus dua penting kieu penyakit batak aing. Tambal banan nutup kan? Tambal ban. Di batak. Ayeuna mah teu korok. Batu. Lamun batuk bae, lamun kana irung mah sok penyakit penyakit salema aing. Mending salimah parung panjang lu. Apaan salimah parung panjang? Salesma. Nu sok ngalelehe. Leho. Lamun leong sigaring teh naon, Jong? Kongkorong. Weh, korong. Sia ge engke lain. Udah teuing, penyakit ini padahal mah ieu kajian nambah di mah dulur, padahal mah sok disadiakeun ubar. Ubar aing tinggalkeun di imah aya keneh eueuh si Antongnya. Anto. Aa Anto, aya nyebut Aa tau lah nya. Lain aana toh. Oh gitu. Anto. Botak sia, botak sia, botak sia. Di mana si Wati? Si Wati, Wati mana Wati? Wati teuring si Wati. Ih, jadi aku nopo ubar. Dibeurang, dibikeun jan aing geus ngaceh bae. Geus bawa ka dieu teh pake kotok. Kulut kok. Teli nong kitu aing. Mana disalahkan pakai kotor ya? Taruh gitu. Eta kalau ngacung jawab eh. Aduh. Alhamdulillah botak aing kaduluan. Apa goreng sinanyar teh ya. Eh, eta kan tsunami kenaon? Belum tsunami tak? Woi. Bisa jadi botak, ini lain botak pun. Naon? Pasar rempet. Oh, orang ulin tadi ke PLP. Oh. Apa ribut gua tadi? Bukan apa mah, tapi botak doang. Oh, doang tadi lagi. Alhamdulillah, boga penyakit batuk mah hitut-hitut bae mapelem. Aduh, batuk teh cager atuh aing teh kalotong ka saha ieu. Mending minta ketoprak seubeuh. Ketoprak. Kalau udah dibenarkeun. Aing poho deui ya. Iya. Aduh, Tok. Hanto. Coba ocong atuh mental lutung ya. Mun aya mah nu gede kingkong tok. Ieu pan kingkong tulu. Ulah dibenarkeun. Aing poho. Ya, bener gejundel sia. Aduh, aduh, minta tulung ka saya Gusta. Gusta. Ih, kok tadi bener-bener? Jengkel itu nama. Gusta, Gusta. Dok, bener kan tuh? Gusta, Gusta. Gusta, Gusta. Mau bener kan? No problem. Mau dibenarkeun? Awas cong sia. Lamun teu dibenarkeun peuting ieu kedeung aing subuh balik aing mah sia pamajikan sini paling gua aing. Gusti Gusti Gusti. Ih, dibenarkeun? Ya, di aing paling hese saha ini. Ya, tah yang ka pamajikan mamang. Toko sih nyango. Congean. Gua di jero kabulu lu gobesan. Gua di percaya teh imahna. Congean. Bari jeung congean ge lumayan, imah aing jauh ka warung isuk-isuk eueuh kopi, ceuli pamajikan be dikenyotan. Isukan di kain kenyotan. Adil. Aing keur peuting dipariksa pamajikan. Sugan teh make celana beureum gitu. Paling palang merah. Eueuh polisi hajar ble. Aduh, aing padahal mah. Aduh. Padahal mah ieu main main abeuh ka dieu geus dibawa ka Sukemas, kumaha ieu. Puskesmas. Heeh, di puskesmas dibawa ke Menteri Kaliningan. Mending jadi pongan lu. Ih, ulah dibenerkeun. Klinik, klinik. Heeh. Aduh. Aduh, kayak. Keur waktu abah aing ninggal amanat ini. Cong sia lamun boga penyakit batuk, datang bae sia ka kuburan. Cek didinya ku aing dibere warisan 2 meter persegi. Mah. Justru eta tanya yang ngubur aing lu. Mana nyaba orai? Abah kadalun. Emang si ganti gitu? Mulai. Ulah dibenarkeun. Aing poho. Oh itu ningking di tanggal kayu kos naon jong. Menek. Hei manuk. Ulah dibenarkeun. Oh aku lupa. Ih, pelin aing kos lupa. Oh abah oyai. Namun batu kula tering cager abah oyai. Wayahna ocong cekek. Jangan yang bae. Kunaon? Can yandung. Pamajikan gitu kebaraban. Ya sugan deh lu. Turutan urang. Urang mah tilok nyandung. Ayo. Pamajikan cukup hiji. Bener. Tiga raksa hiji urang mah. Tiga raksa. Aduh agung hiji. Aduh agung. Curug hiji. Abu, lamun anu nyaho ulut tukang gali sumur. Halo, nah. Urang ka kita bungananya, ya. Pabrok yang ngomong khususnya jeung keluarga besar. Ya. Kuat. Ah, celaka. Bayar topeng nasional. Lumayan aing bener ieu. Ka mana? Siapa di mana nu bayar ke? Ka mana? Neangan aku jang bayar tenda. Ulah-ulah bayar topeng tenda teu kabayar mun. Cilaka acam ya. Acam cilaka ketepuhan ya. Tapi ulah gitu-gitu isi tuh. Aing make beungeut sia teu. Kalau sia isi. Oh, benar. Kalau kitu aing make beungeut sia. Tolol sia goblok kolot-kolot. Ayo. Oh, doraka sia. Doraka. Doraka ka kolot eta pentak. Mana? Ah, itu pentak ka sia meureun. Aing tetep bae kudu dibayar. Sia mah moal nyaho. Ayeuna ngomong heueuh teu nanaon, tapi engke. Gigi lu sama dicari si Antok. Sabar, sabar, sabar. Sabar teh. Di mana-mana kita ngomong pak orang kita ke hati wae. Kamu orang dia sabar, pasti akan barokah. Oh, salah musak-musak. Iya kan pas dia lu. Urang geus amanat ka ditangna ka Arwati. Ah. Ki, ayeuna lamun maneh hayang leungit duit, Ah. ulah jeung kotak. Ulah jeung kotak. Ulah jang wadah amplop. Ah, Ulah. ulah. Ieu we beset ieu. Tah anu undangan ke didieukeun. Bebas main ngomong lain naon. Kamu tahu nggak? Ini rambut model apa? Ini rambut model cep bolnyet. Bukan cepmek, bukan. Nah, cep. Kalau cepmek itu cepak mek kan. Iya. Ini cep bolnyet. Cepak bol monyet. Ente kadang-kadang ente. Wow. Ayo, iya bener kan ada kieu lu. Masya Allah. Aduh, berasa jualan. Daripada saron yang anu maling mendingan gua yang dijual. Kata kotor leungit. Mama Wati hampura. Mana mama? Gua yang dijual ke Anjas. Kakak ipar aing. Siapa nggak boga-boga rahasia kakak? Hah? Emang kakak ipar di mana naon? Nah, Kakak ipar. Dia. Lo ngomong-ngomong kakak izin aing. Suruh ngomong. Izin ka domeng. Di dieu mah aya anu bagus ya. Marana. Enyek. Ada Allah ge di dieu mun aya pan taekeun lah. Taekeun punya haju balaban ge ada. Opak. Hah? Opak. Lain. Jelema, Jong. Eta enyek. Hah? Mang beli enye-enye. Zaman teh nyaho we nya si enyek ngomong ka Sumaba lamun geus ngantek ka Bang Aing. Masya Allah, hantu. Dia mah sama itu misalnya. Hah? Itu misalnya. Ini mau. Iya, berarti. Ngajuan udah. Jong, Hah? menang nanya. Menang, enggak? Menang nanya. Menang. Iya, itu menang usaha. Ada mah nanya mah nanya bae. Hei, emang saya nanya naon? Wah, nggak stres duit. Cinta kabayar stres duit. Apa mana nu ngomong tadi? Heuh, cek aing ge. Jong, menang nanya. Menang. Atuh henteu menang usaha. Cek nanya mah nanya bae. Emang saya nak nanya naon ka aing? Pasti nu tanya ka aing meureun. Di goblok. Aing tanya ka sia. Pan cek aing ge otong, menang nanya. Kok cek saya ge menang. Aku teu menang usaha. Saya nak nanya nanya bae. Emang saya nak nanya naon? Ejo beak. Woi, aing di keluar aing dibayar usahanya. Aya nu Aing aya. sok bingung kadang-kadang. Saha? Oh, aing ilu keluar pan ayeuna pan aing gagawe ya. Heeh. Jang maraban si Wati adina si Domeng. Ulah ngomong domeng lah. Apanya ngomong si Domeng? Ulah ngomong a eta domeng ulah. Hah? Isina anak. Naon emang? Wati Di jual bae. Kalau jangan jual bae. Emang aing nu meuli? Lah beukian. Ayo tuh kita kan. Padahal tuh. Kita jelema hidung muduna doang dulu. Ya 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 ya. Hah? Ya. Ibu aing ya? Bungkus ya. Nuhun geus dihibur. Balik balik teh lah. Ya aing ge moal bakal minta duit. Iraha moal. Buku lagi ayeuna. Eta nu aja pas gelo. Heeh. Panjang keluar naon dipake make anu terjadi. Tampak dulu lah. Eh, ngomong naon tadi? Emang sial asa nu aja mah. Sial gelo jasa. Bulu kotak beuteung gendut. Karena polanya ngadong ini apa jin galunggung. Urang botak geus leutik. Kapapas tuh kapal we urang. Urang kapas kepal, ku kapal malah botak urang. Benar. Ini kurang curhat aja. Ngahibur, mama ngahibur. Ngahibur. Ngahibur apa pasti belajar. Hah? Siapa Pak hibur hajat? Karyana. Oh, Karyana. Oh, gitu. Anu ngaributan aing, ha? Ngaributan wilayah aing, ha? Anu ngaributan. Anu ngaributan. Ya, terus urang nyampe tiang dia ya. Nyana, urang kira pusing ya, beda aing buka. Daripada puyeng ya, di imah di dia kena bogang. Kita budak tolol nih kayak nanya ke dekat saya mau di imah bae goblok. Salaman be. Salaman be. Nyana di beda bogang di dia aja sampai ka foto balik kemana. Oh, si Ajis gagal. Itu Ajis gagal tuh Ajis geger. Dulu 4 tahun dia, mata kapal kepunten permisi, Oh. walah sialin. Walah, yang leungitnya. Bantuan yang cong, kaminya cong. Nah, situ. Nah, udah mana gitu. HP, tinggal HP, apa dia yang gede. Naik meletus, naik meletus, naik ikut, ikut. Iya, aing masih simpatisan ayo bantuan neangan. Iya. Pilihna Sawios. Tetep ya. Itu. Windak tuh udah. Oh. Kumaha pimpinan. Ya kan ya? Ah, benar. Terus terus kabulkan hajat dengan duitnya. Allah, Allah. Pamajikan mata beureum, mata koneng, mata hideung ngarokor salaki. Waduh, pamajikan oco. Mau diamprak pasir mana? Amprak pasir nampak pada orang di dia ke ngebacot. Pikiran ini yang salah. Ayo pikiran ini bukan salah, ini benar. Itu salah. Eta saha kan ieu teh pamajikan ocong. Gede aku ini ulah kuat ramai. Aduh, yang buka pamajikan kieu aduh aing rajin lu. Ngajangkung gede. Rajib, rajib. Ayeuna bisa ngomongkeun kitu ge teu cara bareto keur loba maduna. Kenapa dia? Sususnya ya dua tadi. Oh, tempo-tempo enggak tuh. Nafsu. Si ya, banyak acak-acakan amat. Aja acak-acakan lo dipakai tilok. Alis. Di sini, sini, sini. Oh. Wate, ngakolek lepas ya. Lon, kamari. Naon? Urang kertas video hawa marah meureun ku antok teu diberena naon. Oh. Balik. Oh. Oh, ka urang kadanan di mana-mana mah balik mawa ieu mawa itu. Oh. Ieu mah kepat bae. Oh, datang ka imah bayang ngopi. Bayang ngopi teh hayang naon. Oh, bener. Marah. Lah siang lain aing sia dicurhat eta mah. Tinggalkeun we ku urang lun. Oh. Ka jero kamar. Oh, yuk. Urang jengkel saruana kalau ngalayanan kan. Iya, benar. Urang di jero kamar nangkarak. Oh. Eta ku jengkel-jengkelna. Iya. Teu nyaho deui nya aya di luhur beuteung sabodo teuing. Juga. Eta hewa beuki. Ya aduh aing isin ieu. Kajen. Waktu rumah anjing sok banyak sapeda. Uyuhan boga anjing ge lamun teu kuli luar awi mah. Mana awe luar awi? Awe teu lalaki hayang make mah. Gitu-gitu teuing aing mah. Main cabok aja. Tapi untung buka pamajikan nyaho lu. Kunaon? Eta tadi disebut corona teh ya. Heeh. Di imah bae. Heeh. Nya usaha keun ah neng bae anu ngojek, ngojek. Ah neng bae nu beduk sumur nya mah tapi awakna. Makana ge ah ai bener-benernya amah ka pamajikan. Gila itu pokoknya anu bos gila. Ulah ayeuna nyebutkeun di tempat umum gila ge keur bareto mah jam 1 aya di luhur, jam 2 aya di luhur. Luhur naon? Hah? Luhur naon? Beuteung neneng. Ih. Ayeuna ngagoreng-gorengkeun ka neneng. Ayo puguhna. Henteu suka ka pamajikan neneng ge boga kolot, boga emak. Pulangkeun, serahkeun. Lah kamari ge boro ka Mas ya kambe teh daekeun. Mas ya komo. Loba keneh urang dieu nu naksir ka neneng. Jang bolomeun. Nafsu naon enggeus dadi sungguh lagi gila. Lama mah kudu ingat ke orang India bujang. Atuh nafsu kan? Ih, haji. Ya, urang kamari di dapur berkukumbah piring. Waduh, di tukang nang kieu bae. Wah. Kalau dia waduh lain tolong Iya, atuh teh jadi masalah salah jeung pamajikan ieu. Eueuh jorena. Atuh ari modern awewe batur, bener tah? Jore. Geus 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 geus. Hah? Nejo. Ai alhamdulillah pamajikan ayeuna mah hayang calon surga. Atuh kitu aya pamajikan ka salaki. Atuh mun salaki mah teu gablek pikiran. Kita pikiran edan. Pamajikan mah teu boga lalap ka leuweung awi kusak-kusuk niat iwung. Ku hayang lalap. Oh, tak sambal ucok, sambal ucok. Sambal ucok cenah ucok. Oh, pangabeuki. Tah, geus asap. Tah eta ikan peda dipais. Peda. Peda. Tapi emang langsung digoreng ya? Ah, itu bisa dipais cocolan bae 2 tahun dia cukup. Ayo we cocolan. Tah, eta kotok ulah didahar. Ayam. Ayam. Setengah goreng. Keur ngerem. Apa lu bagus dia? Koncal lo. Aing sok ingat ka suara dia. Kunaon? Kalau bagus nih bina di situ. Oh, atuh keur baheula mah pan nenek teh atuh karaokean. Gila. Atuh raja karaokean, artis. Artis ya. Artis. Lagu apa lah? Hah? Anu kemana kemana anak kata gue. Ya, tepok ke masa lalu. Oh. Kalaunan atuh. Sok kerakak deui urang lah. Kerja wala ge kitu atuh. Ieu masih kalaunan. Tenang. Nah, cakep. Kemana kemana kita pergi, kemana mencari hiburan di malam minggu ini, mencari mencari hiburan malam ini. Jangan jauh-jauh, kita ke Monas saja. Hebat kan? Aduh, ocong sepagawean mah, Masya Allah, paling seorang kepengen nyana. Iya. Iya. Dewi kan kos kitu ge Iya, cemburuan. selingkuhan. Ngaku. Ayo siap. Lain eta eta anti buat nangkeng. Ai, si selingkuh jeung nyana. Ocong, astagfirullah, si selingkuh ka nyana. Wah, geus kumaha ieu wanita paling sempurna di Dah, lembur. dah, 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 dah. Wanita kurang bagaimana? Dah, dah, dah. Dah. Kepulungan nama kuliah. Ya kudu eling atuh. Hah? Eta tadi urang dihina. Iya kudu Emang sampurna nya mah. simpenan. Sampurna ge atuh ngahenan bae teu bisa kieu jeung naon. Naon duit simpenan. Hah? Ocong, si selingkuhna anu kieu, aduh aing mah. Eling banyak sia. Cemburu kan kos kieu astagfirullahaladzim. Dek cemburu ge nyana ka sia. Dia nama palsu sama asli. Tapi apa maksud eta? Imitasi. Pamajikan sorangan. Pamajikan ya. Pantes kemari eueuh balik. Dia pamajikan sorangan. Hei, Asli, aing. Kota kesempitan. Guna lain yang lain. Di mana lu tamu di mana teh nyaho. Awewe. Awe saha, Cong? Hah? Saha eta? Ieu mah awe jeung awe pantes mah ku kumaha ge. Sia mah we dialakan tolol. Ini. Saya. Ini. Lah saha? Malah nya sih. Aing ge aing mengarah ka sia. Oh bisa jadi di rumah yang di kantong neneng. Don, aing direbutkeun, aing direbutkeun. Aing laku, aing laku. Lamun eueuh neneng mah. Boga cabe. Aing bisa akeun. Cabe di mana dong cabe lain? Oh, Marah-marah ting goblok susah. Aing perintah susah sih minta buah-buahan emang. Kusut sia. Balik, Cong, balik, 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 balik. Eta mah topi aing bulu aing kawanakeun. Oh. Lain make bae. Pilih satu antara dua. Apa nek manehna, apa nek neneng? Ya nya sia mah jauh naon. Saya di jalan susah anak ini pocong. Oh. Pak lomba bagus-bagus. Hah? Hah? Bagus-bagus joget. Gua main coba sih ya. Coba dia. Atuh ayo gendang. Dak karena tahu dak pintar horengan ngadu gendangna. Di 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 di. Anu kenceng, anu kenceng, anu kenceng. Gantian sekali. Awas ya, Pak. Ayo. Hayo. Hayo. Satu dia. Hayo. Sorry goblok. Hayo. Ini mah asli sineun. Ah. Asli Ini sineun. justru mau bisa goyang seperti neneng. Hayo. Kamu mau kemana? Aku mau pulang, kamu ikut pulang. Emang kenapa sih? Emang Lain kenapa? sih dia tahu sih dia tahu. Joget-joget ke bonang. Kemana? Tahunya. Ampura. Abang, banting deh dong bang, banting bang, deh Boleh, banting. Belum siap wae. Lucu kayak gitu nggak dibanting tolong. Hah? Bahaya. Kenal. Bawang boga bawang. Tadi cabenya bawang, boro-boro bawang cabe kita gablek. Susah amat sih. Kalau tangan. Eh saya naon sih? Neng. Ayo nama kunan yang diserahkan. Oh, nanaonan aya tampang doang jangkung gede ngeunahan eueuh, rezekina eueuh, balik pajak gawe sudang suku. Oh, oh, nanaonan. Eh, bawa kantor kabur. Ya, kalau Oh iya benar. kono sing hade bae nya. Titip ulah ulah ulah. Ambil dulu. Hah? Coba ambil. Siapa ikan? Ambil dulu. Gila, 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 gila. Wah! Jorok dia. Awe jeung awewe. Awe kayaknya ada sama lain. Akhirnya cuma itu ya. Awak yang seperti mun awe khusus aku malu. Pas barong saya. Lain. Dilain. Salah. Cong. Cong. Boga bawang putih. Kata minta anu tuang datang nih. Gua cabe bawang. Ah! Sama yang kayak tukang dagang. Jangan jangan. Oh, mana ada mana? Oh, ini kok pimpinanana, Lin. Nampan dirinya hayang sidinya. Belumnya. Ini gue ibu dah. Heuh, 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 ayo bae tapi. Ibu bisa kitu naonnya? Astagfirullahaladzim. Cuma kamu holak ya naon? Kan bau udah nggak sono. Woi, Bahasa beuki. Ari kula saha? Cek aing ge naon? Ngimpi tadi ya siang mah. Teu buku sia saha? Ndek ka mana kula? Ngusul ka handap tuh. Ndek ditanya apa moal kula? Kayak ditanya. Ditanya gini, Cong. Kamu mau nanya? Ya. Tanya. Wal. Mau nanya. Wal. Mau nanya kula tuh nu nanya. Ya coba gitu. Ari kula nanya naon? Buku sih ya. Nih, bener-bener teh. Ini kenal. Aing hitut. Ya. Astaga, itu itu kan sorangan. Tadi pakai samping. Ulah wakah heulai. Ini jadi jangan asup kalian. Geuleuhkeun atuh. Geuleuhkeun atuh make samping teh. Iyalah tak gitu. Wah, tilok sholat budak ieu. Hei, samping ini jangan asup. Ayo saya berujung sama jadi. Kamu tengah budaknya udah bertanya. Weh. Tah. Wow, eta gede lihat ya. Aduh, aduh. Gitu. Angkat hiji ka dieu tah. Tuh, kan gitu. Nahan ya. Getek. Halo, Oma. Itu. Sia Oma lain. Mimpinya keterlaluan berarti lu. Eh, nyaho iya, teu nyaho karupa ya. Nyaho ngaran? Nyaho ngaran teh nyaho rupa. Ya kan kan Oma. Hah? Ayo yang lain. Coba. Sia Oma. Lain. Deh aing mau uyan sia binatang film. Bintang telur. Aing maunya solean binatang film. Aing mau ocong, aing mah tidak kebohong, jujur. Sia Oma. Eh lain nu waduh. Pasang otot. Jangan ngomong tolong. Sia Oma. Eh, Cong, akus lah. Lamun teu diakui mah hese. Akus ya dosa. Mana ya kos kitu, lamun cak manehna oma-oma, cak manehna anu-anu. Kudu diaku. Oma naon? Hah? Oma. Ayo oma mah artis. Artis. Oh. Halo. Ya, saya Oma. Omanya. Heeh. Lah, Oma si monyong. Tadi kan lain kayaknya. Mana aja lagi omong monyong. Aya ebe nya bolon. Bilang aku omong kos kieu. We lamun katumbar mah aing meureun. Jangan pohon kan. Sugan, sugan aya. Aing asal apa itu bumbu dapur aing ieu. Aing naon sih aing bingung ieu. Seuri, seuri bae. Ngomong gitu doang. Naon sih? Nyaho lah. Eh, coba diingat tak curug mah curug mah curug mah. Karena lempeng eta. Cos tadinya. Oh, itu. Wah, Atuh aing sih jeung saya. Mamang teh aja lupa. Mungkin ya. Iya, Mungkin. mungkin. Bener kamu goblok ka isin. Balik deui bae. Oke balik. Hah? Kenapa ayeuna? Ya. Sia. Nah, nek salengkah ka aing. Tariku. Salengkah. Saya. Hah? Jeung nyana sia. Lamun sia geus teu seneng ka aing, balikeun aing ka kolot aing. Yah. Balikeun aing ka kolot aing. Woi. Woi, dibalik ke nyana balikeun ka sia. Eh, nyana nek dibalikeun ka mana? Aing nimbuna bae ge di kebon. Kebiasaan sia. Woi. Hah? Abang-abang tahu saya. Marah, jelas marah. Aku sebel sama kamu. Ngeselkeun awewe. Ulah dijawab. Minggir. Kebiasaan. Ngeselkeun aing jadi pamajikan selingkuh. Ulah dijawab. Kebiasaan. Minggir, minggir. Waduh, sia salah kieu. Ulah dijawab. Hei, ieu boga aing. Hah? Ieu awewe kurang ajar ieu. Hah? Eh, ulah kitu sia kan masih di awewe meureun. Ngeselkeun. Eh, sia horenganan we. Dah, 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 dah. Mulai dicekelan. Dikira hebat. Oh, nyekelan. Eh, sia saha sih? Saha, saha. Tanya ka nyana, saha aing? Siapa kali itu? Ah, kok kenapa henteu ngomong-ngomong ke saya? Eh, nyana untung dikawin ku aing. Hah? Ngora-ngora dikawin ku kolot untung sia. Idaman satu kolot kabeh sih. Tuh, kurang ajar kan? Hah? Walaupun siapa majikan aing, ulah nyebut A. Bapak ke? Eta ciri awe sok nyebut A, mun bapak siapa sih bapana? Wih. Aing bapana nyana. Oh. Puguh aing kesel. Geus kolot aing hayang istirahat. Oh, aing mah kedeng we kieu. Gegelehean bae di aing. Ngeselkeun bae sia. Tapi satia. Satia naon? Sia masih hayang kan teh aing. Hah? Abang, banting dede, bang, banting, bang. Bah, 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 bah. Bah, bahasana dede. Bah. Eh, kan nenek ka mana aa, nyana dede berarti. Dede ayah. Ya untung dikawin ku aing ge. Oh, bener mah di lembur batur, masalah rumah tangga dicerita-cerita. Sia ulah macam-macam kayaknya. Aing nek ngomong naon urusan aing mah. Cicing ulah pantat protot. Wah, enggak uyah. Masalah banyak gede tadi ini tapi. Sok tahu ya, sok tahu. Pasti kali dia lah. Eh, nyomong kali ya nyomong. Naon sia? Naon sia? Beungeut sia kok sabut kalapa tah? Emang beungeut aing kok sabut kalapa? Ayo. Ngeselkeun ieu. Jadi pamajikan. Cicingnya ulah macam-macam. Sia ulah daek bae selingkuh bae jeung pamajikan aing. Ngajedok sia, ngajedok cicing sia. Aduh. Aing teh cicing. Yo, yo triplek iluan. Ah. Triplek penjarakan aing. Cicing. Aing kesel keur Oi, pamalahan be taneuh ngagupayan tuh. Hah? Geus kolot, geus kolot. Eh, aing mah kajeuleuh kieu kolot ge. Harus kunaon emang? Hah? Pamajikan aing selingkuh jeung nyana. Atuh kajeun. Hah? Kajeun. Kajeun teh nya sia menangkeun nyana sia. Atuh kunaon emang? Sia bangga-bangga amat sih boga pamajikan kos skater doang ge. Cicing, ngeselkeun aing sia. Waduh hayu geus ngambek dagang ka dieu. Aing keur ribut. Acak-acakan kata gue. Aing keur ribut sia kunaon dagang di dieu. Aya combro. Deh. Jujur. Jujur. Kakak, naon nih? Iya, sebenarnya mana? Oh, boneka meureun. Dagang. Dagang yuk. Cicing. Curi amat sia sih. Sia dagang naon? Dagang. Ayo ka tukang dagang di sini nyekelan. Nyekelan lebih kol-kol ge. Awas kata dia. Entah nyekelan. Aing mah ada saya sih jeruk pulut marah-marah bae. Pamajikan aing yuk. Sabodo pamajikan saya bukan dagang. Oh iya. Oh iya. Bukan dagang. Mereka BNG. Saya ngobrol lagi. Cicing, cicing. Dagang. Sayang, balik ayo, ayah, ayah. Yo, ayah, ayah. Ayah, ayah, ayah. Ngaluya. Eh, saya daripada marah-marah mendingan malah di dagangan aing. Ya saya. Hah? Iya. Aing kan gini. Naon? Itu nya. Jadi galakan sia. Ayo naon? Sok aing. Ayo balik, balik, balik. Udah enggak? Tidak, dia. Dagang. Dagang, dagang dari dari sana. Hei. Awas. Bolon. Apa? Aing tuan rumah bolon-bolon. Nak naon maksudna sih dak ieu? Awas dong. Heeh. Si enak baleuli moal sih. Cicing, sia jane. PA. Dulu kan ya. Ada. Sia naonan atuh. Rokok di kacamata. Goblok. Bener sia di naon kan eta di naon. Buku-buku. Eh, anjing, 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 anjing. Eh, tolong ya aki-aki. Tok, kalau manggil lu kieu, tok. Nah, nah. Nah. Sia, sia, tah, kudu naonan. Eh, salah make. Sia moal malele kitu. Kok udah mulai ya, nya. Kok punya kan kayak ieu. Tuh, janda. Sia ngaruh kalau mah masih aki-aki. Gua aing, gua sia. Ya mau salah yo jelema ya paru-paru naik 19. 27. Nyaho. Ah. Sia mau tai sia. Kapan gua ngomong tahu kan? Ah, karasa ku aing. Eh. Tahu nah neng ngomong teh sia. Uling teh ka aing hae hae dinya lah. Dalam mah nyaho yang naon sih tapi. Nyaho. Masalah ya bapak kolot si cula ya. Kita kamu sama bungan ya nak. Si Manto, korek deh korek. Buka kantongan bae. Eh, Buya tadi dagang naon? Dagang. Oh, nya dagang naon? Hah? Dagang naon? Kalau bata aya jauh, aya papai sangina kena urang nama bea. Saya nama sih dagang situ. Si Culai mah bolon sia. Naon? Mangaran cenah ge. Deh, aing nyokot heula nya jauh tilu cenah ge. Pokoknya sia minta bae ka si ka bapana si Ocong. Soalnya eta bapana Bapak aing mah tolol aya tolol. Atuh ho cenah pokoknya bapana si minta bae ka bapana si Ocong. Soalnya bapana si Ocong jeung bapak aing sama-sama bapak-bapak gitu teh. Atuh aing minta ka sia, si Culai eta 20 ribuan. Eta lah katuh. Amun eta mah si ka batur mah aing ngajual sih 2.000 aya ka sia mah. Karena dulur atuh 15.000. Oh, kan. Nyakek ka dulur ya mah. Aing ka batur 2.000 kali 15.000. Iya. Ah, ieu dulur we. Tah, eta mah akum tah, eta mah. Mantep eta mah Cong, aing ka batur mah aing eta. Dua, iya 2,5. Terus ka sia mah atuh 3,5. Setengah we ya. Cong, bisa dia cak-cak dagangan aing aing mah bingung masih ya. Pasti nyaho meureun si aing pasti-pasti ge. Heeh. Sia nyaho teu ka pasar dulu. Nyaho. Atau sia mun teu nyaho mah Bisa budak ka korek ka ieu wae. Bisa budak meureun. Aing mah ngomong nang geus dia. Sia ngomong budak, kolotan aing. Untuk ge aing ge hiji tuh hiji. Mana nama pasar Curug? Sia nyaho ka pasar Curug meureun. Heeh. Emang eta saha kitu nang nyieun saha eta Curug pasar Curug? Oh. Ye, sia mah budak icong. Iya, jadi aing. Oh, iya, sia kos itu ke pasar Curug. Tuh, nang saha kitu. Nang sia. Goblok ieu budak ieu. Kan? Pasar Curug. Heeh. Saha nang nyieun eta? Kok nang nyieun sia? Ih, goblok ieu budak ieu. Pasar Curug gede luas. Tolol ieu budak nyawan sia ngerokok mah. Neng neng budak. Siap. Saha coy? Saha eta? Oh, bener nyieun sia. Oh, bawang putihnya dia, oh, cabe, oh, ya. Cancong. Cancong. Tuh, pasar Curug. Kok nang nyieun sia? Ih, budak gobloknya. Maksudnya kamu kemana? Pasar Curug tuh nang nyieun saha? Kok sia sia gitu, mana sia meureun? Aing ge nanya ka sia. Maksudnya kan sia. Insap cong aing kosio-kosio. Syukur emang gitu saya insap. Oh, Berapa tahun sia? Pesantren? Ah. Berapa tahun? Alhamdulillah 2 tahun setengah cong. Mudah-mudahan asup deui nya. Eh. Aing jeung kosio ge dagang cong. Oh, maksudnya kan? Atuh pan di dinya jeung sepi jeung rame ge alhamdulillah cong. Di dieu mah. Warkong warga dieu mah tadi. Oh, lamun sepi jeung rame. Aing deui, aing dari keur sepi ge alhamdulillah menang 2,5 juta. Kerame menang 350. Oh. Makanya lah untungan rehe. Ih, bolon sia mah. Aduh kan rame untung mah. Cong, amun rame kieu aing kunaon menang saeutik, Heeh. menang 250. Heeh. Aing teh bisa berputik. Coba mun reh aing bisa mawa motor, mawa TV. Pantes pesantren malu. Ini ini. Kata rokok sebatang atuh. Wah, wah. Aing nyeuna tadi aya berita amat sia. Jangan dibuka tadi mah hook. Aya lah ngabuka. Oh, oh. Rek sia keser ka bol-bol. Ya, ya. Udah hayang aing ngasih ka bol-bol. Yang aja aing mah lah. Eh. Oh, dia marenta doang di sana. Hiji doang. Oh. Tah aya gitu lah. Eh, ada bisa alhamdulillah dibayar sabatang ge. Sia mah mere hiji ge teh ikhlas mong aing main dua. Ikhlas ridho tur korban merdeka. Kumaha nya carana boy. Nah. Jong jong jong. Aing ingat ka rokok yang rokok aing bisa sulap. Sulap mah? Rokok kene rokokna sia. Iya. Ya. Rokok hiji paling bisa jadi 10 ya. Mustahil. Tolol sih mah. Tapi hiji pun bisa dileungit heula, Cong. Bisa ngaleungit? Bisa ngaleungit. Coba. Bete. Oh, coba. Hiji rokokna sabatang deui ge. Oh. Kayak tah. Cong, bisa nyawa ya rokok tadi kita. Oh. Iya rokoknya sih hiji. Hiji nyaho. Iya hiji nya kan. Nyaho. Kamu hiji kan ya. Cek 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 cek. Ayo dua. Dua. Puh, dia bisa. Tuh, cek aing kali. Iya, Hiji dari hiji. Eueuh. Siapa mitra aing? Atuh aing teh anak buah Dede Kombujer. Dede Dede. Dek, rokokna di. Eh, oh iya. Tadi leungit aing. Leungit aing ge sia. Aing mah puas rokok biak ieu aing kieu mah. Aya hiburan kan aing mah. Hiburan naon ge. Modal sia. Tah, hiji tah. Hiji. Amun ieu. Hiji. Ieu hiji dong ya. Ah. Hiji, amun kurang hiji kan. Dua. Rokok dua. Tuh kan. Ah. Satu. Bisa. Di, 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 di. Rokokna di. Rokokna deui. Aya hiji tangga. Tah, ieu hiji ya. Hiji. Hiji dong ya. Hiji. Hiji. Amun hiji kan kata. Dua. Tuh, cek aing ge. Waduh. Di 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 di. Rokokna di jong. Geus pinuh kantong sia. Cek main kegadok mata meureunnan. Mana tuannya? Makan aing. Hiji. Hiji horeng ieu ka dieu. So aing ge begu kitu ieu. Beuring lempang mapai mapai ngenteng jalan. Duaan lempang bari mapai mapai ngenteng jalan marah mapai. Neangan sandal tukang pijit, tukang pijit, mobil geus ilahan mobil paling jeung iteung kadangu sorana agogorotan juga aya nu datang di daratan. Mang. Nongkrong minta beuhan. Emang jalan teu mau teu mau. Lain jalan ka mana ieu kuring tos di perumahan di dinya teh. Aya tadi di hareup kan, aya di hareup. Mang di mana eta nu Di ngomong? payun, di payun. Wah, bener bener. Mang, ayeuna kuring rek ka mana ieu? Jadi kuring ieu mah ayeuna mah minta tulung kuring mah tos di perumahan di Jadi dinya. emang Teu aya nu ieu mah kumaha ieu kuring. Geus seminggu mang kuring teh. Ya, maksudnya. Jadi kuring ieu mah kemana sih? Iya, kurang di dia. Aduh, Run. Hah? Matana. Kunaon? Pupus tilu. Eh, pupus tilu. Mata kuring dua-duana pupus tilu. Emangna kuring mata naon Kuring mata rek ka mana? Kuring rek ngurut mang. Oh, tukang urut, tukang urut mah mun ka mun awe kan mun lalaki teh kabar kawin. Cek mun cenah lalaki lurah. Bu lurah. Mun RT, Bu RT. Bu RT. Mun RW, Bu RW, di tukang urut. Urut. Ih, kuring mah awewe mang, tong disebut buruk mah. Jalanan ka dieu, lebaran lobak di dieu mah. Ini selama aya anak kangen anak. Kuring kuring mah. Kuring tengah seminggu. Ish. Cukur ieu mun hayang dahar bang di imah, berhubung jelema susah isuk dahar sore henteu. Kuring kamari teh ngejual mobil hiji mang. Aya atuh bisa mending sering ka dieu. Emang tukang incul anak. Mana tunggat kuring? Wow, gue heran. Atuh pan ngaranna ge buta kuring mah mang teu boga telepon. Teh nyanyi ngeunaheun. Ih, kuring baheula mah artis mah. Artis. Artis. Artis naon? Artis ieu kendang pencang. Kenapa si dangdut? Mang kuring teu nyaho jalan ieu kuring teh di perumahan tadinya. Ya, ya. Jalan terus. Lanjut awas. Ocong kebalik. Iya, tak ini buta ya. Tak akan tukang. Iya, anu buta pokoknya. Alhamdulillah Lur nya. Bari jeung kieu urang ulah henteu teh ngahibur ka dulur kabeh geus karimbun, dangdut geus cekongan geus. Mudah-mudahan urang doakeun nya anu hanya Bapak Anto, Ibu Alwati sing berkah salamet nya. Ayeuna salaksanakeun manehna teh baheula ke tanggal genep berhubung terjadi akhirnya tanggal Kelas 11 ya. Mudah-mudahan lu sudah kan sing adi anak anu soleh ya. Hampura kasana para hadirin para ya. Kami dari grup Kuda Kolai mohon maaf apabila ada kesalahan baik dari perilaku atau ucapan-ucapan yang kurang sopan. Kami mohon untuk dimaafkan.